Om Dangu. Wilujeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian kasapuluh. Sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Mangga para wargi, urang teraskeun hanca dongeng nu judulna nyaeta Eulis Ani. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara. Mangga urang teraskeun dina bagian kasapuluh. Gan Padma nu tita tadi ngarasa kesel nungguan kaluarna nu jadi anak. Jaba panasaran manehna hayang nyaho kana naon anu geus ngalantarankeun anakna datang beurang tadi. Bari terus ngerem maneh di kamar, ayeuna beuki tambah panasaran sakaligus heran lantaran anak natungkul we ngeluh. Bari sumegeruk ceurik bangun anu kanyenyerian. Tadi ge memang kadenge naon rupa nu jadi bahan obrolan antara Bu Icih jeung Enda. Nganajan kitu tetep panasaran dacan pisan kana kaayaan nu sabenerna canyaho nu matak gancang wegan Padma nyarita Dariana Ker. Enda. Apa? Tangga sakedeung ngeluk tungkul bari anger sumegeruk ceuri. Aya naon sanyana nu geus tumiba ka hidep teh, Enda? Kalayan Dariana Ker langsung gan Padma nanyakeun. Aya naon-naonna nu jadi margalantaran kajadian bet jadi kitu. Mama teng teuingeun si Abdul, Mama. Oh, ulah kitu nyarita teh. Wanya kasalaki nyebut si kan Padma gancang motong kalima. Atuh da Mama, ulah aya basa atuh da sagala rupa, pokona mah kudu tetep hormat. Najan suka umaha apan salaki teh minangka pimpinan rumah tangga. Bari nugeus ngabina ngabingbing ka urang. Pan biasa nama hidup teh ka kolot, ayeuna mah gaganti digantina teh kanu jadi salaki. Ceuk paribasana dibawa kana liang cocopet ke kudu ngilu kanu jadi salaki mah. Da kitu. Atuh tina atuh pokona mah anak pan jadi sana. Hidup teh geus boga salaki mah. Panutan teh iwati kanu jadi salaki. Ibu Endah teh nyarita naon-naon tungtung nama. Da pamikirna najan loba carita komo upama kudu nempas mah kanu jadi kolot. Taya hartina biasa nage apan gan Padma sok melaan wae gan Abdul. Aya naon pangna hidep tadi berang datang teh dina kayan datang sorangan bari rurusuhan. Kalayan datang-datang tului cerik, tului ngaring kemaneh di kamar. Aya naon pok wak cakeun ka mama masing baraka. Ulah aya nu didingding kelir di sinang siloka blak-blakan ai nyarita. Sugan ai nyarita satarabas nama moal ulah ai nu dikilungan. Mama jeung ibu bisa ngarti naon anu jadi bang balu hidep. Cok caritakeun. Sugan we geus ngarti mah kana bang balu hidep.
bisa mikiran kumaha carana mecahkeun ana. Kumaha carana atuh mutuskeun ana. Gana Padma tumanya deui. Tapi Ibu Enah teu nyarita teu ngawaro kana pananya tinu jadi bapa. Nya kitu ayeuna mah ceurikna geus eureun. Geus teu eurih-eurihan deui saperti tadi. Nu aya mah ngaharuk we marengan hate nu nya-nya ngarasa keuheul jeung bingung. Malahan mah make jeung hoream sagala mun kudu gagancangan tepung jeung nu jadi salaki. Tapi tina tungtung hate nu pangjerona ngageremet deui hayang miales nyiksa hayang malikeun katugena. Lantaran Bu Endah kalah kajempe, ngareret kanu jadi pamajikanana atugana Padma nyarita. Sugan ka ibuna kungsi nyarita. Naon cenabang balusi nyaita ibuna? Sanajan teu terus terang oge sacara samar-samar. Tadi teh nerangkeun yen si nyaita cenah disiksa kuno. Jadi salakina. Walon Bu Ici hebari katangan bangun anu milumang keheulkeun. Milumang cecebkeun ka Gan Abdul. Gan Padma harita nepi ka istighfar. Astagfirullahaladzim. Beuh, nepi ka kituna. Ret ka Bu Endah pok tumanya. Naha bener salaki hidup teh nepi ka tega nyiksa ka hidup. Sok atuh jelaskeun. Sok jelaskeun anak king bener salaki hidup nyiksa. Bu Endah ungeuk lalaunan bari teu ngomong. Taniaya teuing atuh kaya kitu mah. Nepi ka tega nyiksa sagala. Paingan pipi nepi ka ngagempeng kitu. Ret atuh kajuag Icih terus deui parabitra Gan Padma nyarita. Naon cenah sabab musababna pangnajang Abdul nepi ka tega nyiksa ka anak urang teh ibuna? Cing sok sugan aya katerangan tinu jadi anak urang. Nyadu ka atuh da si nyai nage teu acan ngabejakeun alesanna mah. Pangna eta nu jantenna salakina nyiksa teh teu acan. Rios dugi kadinya mung nyebatkeun nyiksa we alatan-alatan nama jisi mabdi kitu terang amana pedah naon atuh nyai oream nyangemkeun agek udah mama. Walon Bu Endah satengah nu putus asa lantaran panasaran bari jeung ngaparamitra manehna perlu apanan memeres amun teu beres teama antara Gan Abdul jeung Bu Endah nyababkeun Gan Padma ngadeukeutkeun korsina ka Nyi Endah bari pokna leuwih daria tibatan tadi. Lamun nyai teu terus terang nyamerin mama jeung ibu moal bisa memeresna anaki. Moal bisa mecahkeun ieu masalah atuh anaki. Panceuk mama tadi kumaha cakeun masing balaka ulah aya nu didingding kelir di sinang siloka malah manar sagarupana saberes roes atuh bisa jelas atuh katarimana ku mama. Mama ngarti kana duduk persoalanan di mana mama geus ngarti kana duduk persoalan insyaallah bisa dibeberes. Para wargi sadaya, atuh Gan Padma harita sabada nyarita teh juag Icih ngar. Beureum rek hideung ceuk paribasana mending terang-terangan anaki. Sok nyarita sing jelas ka ama nu jadi masalahna nu jadi kasang tukangna nepi ka kajadian samodel kitu
Ulah asa-asa, ulah ragu-ragu. Sok caritakeun ka ama sing sakur kajadian utumi bakah hidup teh anaki. Tadi ye pantos disangemkeun ku abdi teh, Ibu. Korea mah abdi manyangemkeun oge. Moa aya moa boleh hideung na atuh. Upama henteu terus terang mah tungtungna teh ngabuntut bangkong. Sugan we atuh mama hidup ge, ayeuna mah moa saperti tiheula-tiheula nyai. Tiheula mah kitu, sugan ayeuna mah henteu, sugan ayeuna mah melaan ka nyai. Komo apanan ka aya nyai sakitu mata kuatirna. Nepi ka geuneuk eta pipi, bet moa nya upama teu melaan teu karunyaeun teh mah ka hideup. Panjang lebar maicih cumarita nu diharepkeun atuh Nyi Endah nurut kana kahayang Nagan Padma daek terus terang bebeja satarabasna. Sakedapan mah jempe atuh Nyi Endah tacan wani nyarita deui nyakitu deui ge Ibu Ici. Teu nyarita deui nu aya mah paneuteupna terus manco ditujukeun ka nu janten putra. Bari jeung miharep pisan sangka nu jadi anak. Ku ayeuna mah daek nurut, daek nganteur kana maksudna Gan Padma. Nya kitu Gan Padma nu nya-nya ngarasa panasaran, sarua mencrong dului. Tapi para wargi, lila-lila mah teu burung atuh Ibu Endah balaka. Teu burung terus terang ngadadarkeun sakur kajadian nu tumiba ku kulakakula wargana. Dicaritakeun kabeh ti mimiti peuting tadi. Kadatangan ku Eulis Yani, ku Eulis Ani, jeung Ukra anu nyusulan Nagan Abdul, sangkan daek para mitra init kasudiplak alatan maisah nuker gering, hayang papanggiheula. Tapi dicarek tungtungna Eulis mulang deui bari katingali mawa rasa kurang sugema. Ari isukna atugan Abdul bebeja rek nganyang rek neang ka Maisa. Kahijina ngayakinkeun nya henteuna Maisa gering parna. Kaduana pangpang nama bisi aya kapentingan atawa aya amanat anu rek ditepikeun. Dah sahanteuna jelema keur gering parna sok aya bae cenah amanatna. Tahal ieu ge kitu. Pangnagan Abdul hayang nepungan Maisah teh eueuh deui iwati hayang ngayakinkeun bisi aya kapentingan atawa aya amanat perlu pisan ditetelakeun perlu pisan diyakinkeun sayakin-yakina. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Sami ngadangukeun ieu dongeng. Harita para wargi kulantaran Gan Abdul mamaksa kanu jadi pamajikan.
Sedengkeun pamajikanana nyaeta Ibu Endah henteu mere Pak Idin pikeun Kang Abdul. Neang kama Isa atuh derapa pasea rongka. Malah silih teunggeuh silih gebug sagala. Alatan keukeuh nu hayang indit keukeuh nu nyarek. Pangpang namanya Kang Abdul nu seubeuh disiksa da kitu biasana. Apananya Bu Endah nu embung eleh. Sokal kumawani naker kanu jadi salaki. Untung disapih ku si Dodo bari jeung maksa teu bisa dihalangan beurangna. Teu burung init Kang Abdul kasudiplak. Bari dibarengan ku manehna kabeh dicaritakeun nepi ka mulangna deui ka Sumedang. Terus punung ka Rancakalong ka imah nu jadi kolotna. Salila ngabandungan carita anu jadi anak. Gan Padma gawenangan ceruk cerekwe bari sakapeung gogodeg. Sakapeung istighfar pangpang namaras kana kalakuanana nu jadi anak. Tetela wani pisan kanu jadi salaki. Keunkarkeur Gan Padma masigana teu panuju ku ayana Nyi Endah nu wani nu teu ngajenan ka Gan Abdul. Padahal ceuk panitenan Gan Padma asa kurang kumaha nyaah jeung dedehna kanu jadi pamajikan Kang Abdul teh. Kurang kumaha namplokeun ka asih jeung kanyaahna nyaeta ka Nyi Endah. Jabati eta. Ngarasa deukeuh deui. Ku ayana Nyi Endah ayeuna datangan sorangan. Bari jeung urusanana siga nu teu sapira. Kasebut teu sapira teh. Da dimana mana oge sok aya bae nu pasea mah atawa parerea carita antara salaki jeung pamajikan. Teu perlu gancang punung ka kolot. Teu perlu gancang laporan kanu jadi kolot. Ari ieu apal Nyi Endah meni babari pisanaker mineng naker datang atawa balik ka kolot. Pira pasea carita langsung atuh ngadoni kanu jadi kolot. Beda jeung kaayaan Gan Padma anu mangkarunyakeun ka Gan Abdul mangkeuheulkeun kanu jadi anak bari jeung teu ieu nyalahkeun kanu jadi minantu ari juag icih mah sabalikna karunya ka Nyi Endah ngewa jeung keuheul ka Gan Abdul nu matak meni kekerot huntuna leungeun ge meureup-meureup we panon JR beureum bakat tingkuhnya nya ngarasa keuheuh jeung nafsu ka Kang Abdul beunang disebutkeun teu boga rasa rumasa teu boga rasa pamulang tarima kanu jadi mitoha numata karita ge basa Bu Endah rengse ngadadarkeun lalakona gancang juag icih nyarita kieu. Tuh dah kitu si Abdul mah atunya aya ku kumaki naker aya ku teu nyuyahan hirup teh. Teu boga pikiran sanggilang kahirupanana dicumponan ku urang ka pamajikan campelak make jeung wani nyabok make nyarekan sagala rupa padahal mah boga mobil jeung imah alus teh dahareun ngareuna pakaian aralus ti mana cing lamun lain ti mitoha mah heuh ti pamajikan we mana kitu oge da urang teh mere teh ka anak bari jeung ngahirupan minantu. Pana tungtung nama ti bagian urang kene. Lamun eueuh urang mah wah kumaha boa. Mawi atuh da ibu tu genah sedih nyeri hate abdi oge. Padahal rarasan abdi mah sakurang kumaha ngogo kanu jadi. Asa kurang kumaha dina ngoning nganteur kana sagala kahayangna. Hayang itu dicumponan, hayang ieu dicumponan. Cing sagel kahayang napa dicumponan manehna teh? Ari kanyataanana, duh meni matak nyeri teh kana hate teh. Meni matak keuheulna keur manehna ka manehna teh. Kanyataanana mah duh meni matak nyeri nyaan. Ah, susah pokona mah. Susah ibu lah. Asa dipangmeunangkeun kudu jadi inung atuh Nyi Endah. Terus terang nemerakeun eusi hatena nu pinuh kakeuheul kanu jadi salaki. Sing sakur para mitra kakeuheuh dibudalkeun kabeh harita. Eueuh nu disesakeun ceuk paribasana nyarita atuh. Langsung we ceuk nepi ka taingora-taingorana digamarkeun. Salaki teh para mitra
eta kulantaran manehna ngarasa ceuceug. Nu dimaksud sangkan indung bapana percayaeun. Juang Icih nyarita deui. Tenang we Nyai, aya ibu. Keuna kumaha ibu we dina waktuna engke tanggap ibu. Ibu nu bakal ngawarah manehna. Tuman teuing mun diantep teh campelak pisan meninggung hak pisan ka urang teh nya. Ku Icih bari jeung pepeta nyaritana rutret antara ka anakna jeung ka Ganpad mah. Ngan barang ngareret kanu jadi salaki kalangahuleng teu nyarita naon-naon keuheulna mah Bu Icih estuning meuning ngagugunung nu matak langsung tumanya. Ari tadi nanyakeun kana kaayaan si Nyai. Tadi panasaran hoyong terang sabab musababna si Nyai pangna datang ka urang. Ari ayeuna sanggeus si Nyai terus terang ngadadarkeun nasibna. Nyarita blak-blakan. Tah geus beres ngadongeng lalakona. Nah kalaka ngahuleng ama teh. Kunaon atuh sababna ieu teh ama teh cing? Tetela boh ibuna boh Nyi Endah boloneun kabeh hirup teh geuning. Eueuh kolotenana bari jeung teu asak jejehan. Hawa nafsu nu digugu amarah nu diumar. Najan kumaha apa mah teu nyalahkeun ka Abdul. Pok nagan Apadma rutret antara ka anak jeung kanu jadi pamajikan. Ngaso heula para mitra, ngaso ngaso. Sami ngada bandungan ya dongeng. Harita Ganpad mah tetep pangabela kanu jadi minantuna anu katelah nyaeta Gan Abdul. Juang Icih nyarita deui. Naha make nyarios kitu yeuh amana? Apana teh anak urang nu kudu dibela ku urang, anu kudu dibere perlindungan ku urang? Amana sawangsuna kalah ngabela nu jadi minantu nu gejul kitu? Ih, lantaran salaku saurang lalaki ama bisa ngarasakeun kana kakeuh jeung katugenagan Abdul minantu urang. Di imah mineng dicarekan. Basarek miang ngalaksanakeun kana kahayang Nyi Isa dicarek malah dipaseaan. Nya kitu disudi plak mangsa beurang tadi si Nyai geus abe amek-amekaan ka Gan Abdul. Pantes we Gan Abdul ngarasa diwiwirang oge. Pantes we mun asa dinyanyeri oge. Di imah Gan Abdul teu ngaras teu ngaek ngalawan disiksa ku si Nyai. Tapi di luar dihareupeun jalma loba, kaluar rasa ajen dirina. Sedang
ngajantankan lalaki pantai bisa dihina kitu kunu jadi pamajikan. Oh, salaki dihina ku pamajikan di tempat umum. Mana ajen hiji salaki? Panjelah salaki teh pamimpin rumah tangga. Nah, itu anak urang nu salah teu asak jejeuhan mana kitu oge. Lumatak ngajan kumaha? Gan Abdul mah teu salah, minantu urang mah teu salah. Nu salah mah anak urang, ibuna, si Nyai nu salah mah. Geuning kalah nyalahkeun si Nyai. Sakitu sedikna sidik di nepi ka ruksak dicabokna tapi pina nepi ka ngagempeng. Bisa wae gan Abdul nyabok teh alatan geuheul. Atu alatan bea kasabaran ibuna. Biasana mah apantara ngalawan. Ieu mah pangna nepi ka tega nyabok teh sabab nyarekan ngambekna si Nyai teh gagan Abdul teh di tempat umum. Pang-pang nama di lemburna di sudiplah ke lemburna gan Abdul kene. Tadi gekuama disebutkan rasa salaki kanu jadi pamajikan. Jadi ajen dirina muncul gitu di antarana. Daya paribasa atu. Gitu-gitu teing masuk sana jan sirem ditincak-tincak teing mah nyoco apaan ibuna. Nah. Balsan pisan meni dengdek topi kitu geuning amana mah kawas anu meunang buruh we ti si Abdul teh. Nya mama mah meni taya ka nyaah ka abdi mama mah. Ceurik deui Nyi Endah bari nyuuh kana lahunan indungna. Najan kumaha tugenah ku ayana carita anu jadi bapana. Sakitu terus terang ngadon ngabelaan kanu jadi salakina anu katelah gan Abdul teh. Kalayan leuleuy tapi tandas gan Padma pok deui sanyarita ditujukeun ka abdi Nyi Endah. Nyai, najan kumaha mama moal bisa menerkeun kana kelakuan jeung tindakan Nyai saperti kitu. Eta sababna upama isukan gan Abdul taya mapageun, wayahna Nyai kudu mulang. Kada wangsul mama. Bener, kudu balik Nyai kaditu ka imah. Kaditu ka talun. Temenang kitu om, awewe ingkah ti imah eta teh hiji hanu kacida dipahingna. Goreng kasebutna teteh. Alim abdi mama mama. Nah, make embung sagala. Alim we. Kunaon make embung? Abdi masih disiksa ama. Aya kitu nai nyai. Nepi ka gogodegan Padma ngabandungan kana caritaan Bu Endah nu keukeuh ambek ka gan Abdul. Ya kudu mamaksa kanu alimeun mah amana. Barina ge memang asup akal mun si Nyai sieuneun disiksa deui teh. Jabati eta pan di dieu ge dikolotna lain dibatur. Nah make ulah di dieu heula sagala amana. Mari para mitra atuh harita ge nyaritana juag icis teh. Aha. Meni nyarita bari jeungah semu anu kitu lah para wargi nembrakeun ka teu panuju kana sakur omongan gan Padma kitu ramitra sadaya ni jiga kitu cenah warami jiga kitu teh nerjemahkeun aluh rupina para wargi aduh meni kitu cenah kitu ramitra nembrakeun ka teu panujuna kana sakur omongan gan Padma atuh kucariosan kitu geus jelas lah ieu mah cenah jual gici tenyaan para wargi sadaya ngewa ka agak ya ka gan Abdul. Najan kumaha salah pohara awewe balik sosoranganan kanu jadi kolot. Padahal aya nu leuwih hak nyaeta salaki. Aya nu leuwih wajib diturutkeun nyaeta salaki. Goreng agoreng awewe idit-iditan tanpa meunang paidin. Atawa tekung si bebe jaheula ka salaki teh. Lumatak si Nyai kudu mulang deui. Kajaba lamun di dieuna babarengan jeung gan Abdul. Eta mah lain perkara. Mama ge atoh we nu aya ibuna. Ngaso heula para mitra anu mulia. Ngaso heula ngaso.
nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Harita para mitra juag icih nyarita. Teu panuju ibu mah. Oh, jadi rek nyalakeun ka Gan Abdul. Bari jeung ka anak urang bari melaan. Bari nganteur kana sakur ka hayangna. Nya-nya atuh. Urung palung padoge-loge. Enak teh pan anak urang, yeuh ceuk paribasana buruk-buruk papanjati eta teh anak urang. Oh, jadi tetep we rek melaan najannya salah tincak, salah lengkah oge. Peperiheun atuh. Kumaha teh dibelaan? Ku ibu dibelaan rek nyaan. Kajeun ari kitu mah. Ngan umpama engke aya naon-naon poma, yeuh ulah rek kekaciwit kulit ka bawa daging. Ulah mebet melit ka mama lantaran mama mah kurang kumaha geus nyaritaan panjang lebar. Geus jelas mama mah nyarita panjang lebar. Mun aya naon-naon kade, ulah mama awak kabatur. Lah, teu kedah seueur saur, pokona mah sagarupana ge tanggal waler ibu. Keur kitu para mitra, aya nu keketrok kana panto. Tuluy dibukakeun ku Gan Padma, breh tetela Mangkarni. Panyawah manehna nu imahna beulah kidul gancang ditanya. Hay geuning di aya naon di? Bade aya priyogi ka Agansung? Temal eta jalma nu pangawakan pendek leutih. Ngaranna Kardi kalayan digawe salaku panyawahna di Gan Padma nu geus heubeul naker. Digawena getol pisan deui. Gan Padma kerung terus neuteup seukeut ka Kardi bari pokna dimariksakeun. Aya naon di? Kaya dilebet Agansung kukituna mugi enggal weh lu semenah ngangken ka abdi sing percanten abdi moal naon-naon sum jema kangi kasayan sedayana weh kukitu mugi dipaparin waktu asem ni sim abdi cuma rios dilebet sum. Oh ayu atuh mah geus kitu mah para mitra di patengahan Kardi gek diuk dihanap andi prek handepeun nanu tiluan hareupeun tiluan dititah di luhur gek ku Gan Padma dilengkung enak. Mangkarni teu ngagugu majarkeun tehkeun bae. Dihanap ge dasarua jabati eta teu wani kudu satata jeung dunungan nu sakitu mah tapi kasera beunana. Waktosna seep. Dugi ka dieu heula para mitra anu mulia carios nyambung anu judulna nyaeta nu judulna nyaeta Eulis Ani. Ya dongeng para mitra karangan Koswara dina bagian ka-10. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Mang atuh para wargi sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae mangga permios.